Aduh. Sebarang bingung lah. Nawaran gawe lu tiap poe nganggur. Sare jeung sare. Gawe kudu make duit. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Budak ngora teh ieu mah. Cager jang. Alhamdulillah. Kemana wae ieu teh? Ayo, ikan pengangguran mah sare we mangga cari. Nih ditungguan-tungguan teh kamari. Kabar teh eueuh wae teh ka mana si Apit ieu teh. Acis nanya eta. Oke heula. Jadi kumaha itu kumaha? Atuh geus tungguan ti kamari teh masalah pagawean teh ya. Batur geus seueur ka ate nu ngajak hembuskeun lamaran wae tapi ate tahan gawe da geus janji ka Apis teh ya. Kumaha ieu teh? Teh kabar pisan ka ate. Nya eta ieu teh nu ngumpulkeun heula acisna. Artosna teh acan lain sadayana nembe aing satengahna jeung deui eta oge. Naon sih? Bubuhan eta ge meunang nambut ti batur deui. Oh, ari Api terus ngobrol teh jeung emak jeung mama. Entos tos diobrol. Kumaha saurna teh? Nya engke weh cenah maneh teh gawe make duit gitu. Udah kumaha nang jamana teh ya atuh ge pis. Kumaha Terus nungguan di kamari teh ate geus seueur ngembuskeun lamaran ka Agi geus nitip-nitipkeun ti nu ti mana ti mana teh. Kan ku ate tolak da janji teh ka Apis teh geus janji rek ngembuskeun Apis teh ya. Ngaran tadi teh syaratna kudu eta. Apis teh kabar pisan di ka ate teh. Nya kamari teh hilap nya abina ongkoh. Naon sih sare wae. Nya eta. Teu biasakeun sare jadi ngedul langsung teh. Heeh nya eta. Agi ge wih damel gitu. Can ka rumah-rumah acan ge. Wih damel ka diah gitu meng rasa ke wengi teh ka diah. Kamari ge nya eta ameng wae jeung sareng rencangan si Obet. Terus kamari aktivitas naon wae mun? Ah biasa we ka sawah maturan si Obet terus ka bumina Pajon, ka kebon. Oh, Pajon nu kasor beunghar ya. Heeh. Ting teh mah teh can aya meureunnan. Nembe sabaraha sih? Aya setengahna we itu. Setengahna. Heeh. Tapi kumaha tah kira-kira ka payuna bade diikhtiaran deui mah tah? Insyaallah bade meureunnan upaminya kersaeun meureunnan si mama sareng si bapanya. Insyaallah. Nya doakeun dah. Nya pokona mah kieu pas agi kamari kabaran. Aya henteuna mun agi sami mun ikhtiaran ku agi tambah-tambahan kurang-kurang nama gitu dah. Udah nyaah gitu ka Apis teh gitu daripada na jam sakieu golar-goler keneh. Nya ieu teh geus di sapatu geus. Rek ka mana teh di sapatu? Rek ngalah sampeu. Di baju geus cuek. Atuh Allahu Akbar. Mun gawe mah beunang teh baju geus bakal gaya tuh tingali. Nurutan batur gaya. Ieu geus tingali atuh. Kudu kumaha deui. Ini sapatu ieu kolot kudu matching naon teh. Sepatu alus. Alus sepatu mah. Tapi da kudu gawe enang beun kumaha. Heeh, ya. Mun hayang ngomean imah nya hayang rumah tangga aya nu bogoheun. Nya geus gawe mah pasti aya piraku oh. Gawe mah bakal aya loban ngampeurkeun ge. Nah kira-kira imah. Apis ayana iraha perkiraan ya. Paling ngantosan di sabulanan deui lah. Sabulan, sabulan. Biasa mah aya lowongan. Ya ku age diusahakeun insyaallah ditahan heula kitu tah. Nu ngalamar-ngalamar ge ngambeun wayahna namun misalkan emang telat ti sabulan eta teh mun taya wae kabar ataupun taya wae nya kanggo pembayaranana beureun nya wayahna mun ku dikabaturkeun heula. Nya muhna tuh aya kitu mah meureunnan. Tapi da lebar teh age mumpung aya peluang apis gitu. Engke mah contoh tuh aya deui. Kumaha tuh? Ya entos atuh paling mungkin diusahakeun. Ari mah aya teu ayeuna? Teu aya. Oh, mah aya mah aya ngobrol jeung mah sakalian ke kumaha di diskusikeun kitu kumaha solusina engke. Teu aya nya teh sih. Kira-kira aya iraha tah? Paling minggu payun. Minggu payun nya. Kan abi di dieu nyalira. Heeh. Sareng pokona jarauh sareng orang tua teh. Yang geus kitu lah ayeuna mah. Kemon aya mi aya ngobrol kami. Orang aneh pasti bisa ngada-ngada, bisa ngaduitkeun segala rupana bener teu? Geus jelas mah ya mih meureunan enakeun kayak ngobrol atuh ngomong ge urang pecahkeun solusina. Ya. Nah kitu meureun nya. Sing sehat, sing aya rezeki milih meureun saya ngalenggalna. Ada can uih yo can hareudang keneh geus berubah heula. Biasa kasuh makan-makan yang istri. Nya. Siap ya. Nuhun ya, aku teh ngawagel ya. Nuhun sing sehat. Kabaran buru-buru. Yang kini telepon lah. Heeh, siap ya. Nuhun ya. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya di jalanan. Siap, siap, siap. Abi bade langsung lanjut deui bobo. Aduh, geus manggih deui we teh kapusing. Tapi duit teh loba duit. Wah, kok kayaknya lagi galau nih. Turnamen ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, saha deui nu ngamen teh lah. Saya ingat si Obet. Astagfirullah. Maneh sobet nanaonan, maneh ngamen. Urang ningali maneh we galau di ditu. Gabut ke maneh? Oh. Iya, amit. Astagfirullah. Ini pagadangan saya. Aduh. Urang ge kursi ganti ieu, ampun ting. Sok diomongin kitu. Aduh, carekan mah inung maneh. Geus lah nyanyi we. Mana nya di Jadi tah di dinya. Nah, anggeus Geus bae atuh geus geus. Nogan mah. Kunaon maneh teh terus galau gitu. Nya kantor teh sia teh ya, nawaran gawe. Terus kumaha? Nanyakeun dulu. Aya duitna. Eueuh. Tarik setengah. Setengah. Kira hayana tak kira-kira. Paling bulan hareup. Urang tarik mantuan sudah can panen, urang panen aya sekitaran baraha? Tosok kitu. Iya. 4 bulan di. Silakan butuh naga ieu. Oh, pan. Kamari karek panennya 4 bulan di. Bener. Lagu naon? Ayo sok nu tadi teh. Itu lang-layangan nu pegat di langit lenglang eueuh ngaboleang asih ngarang nahan dekapakan ngalarang teu aya pamuntan. Sedih. Urang sedih komo urang nu gitarna sedih sarua. Lagu nu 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 bikin ketawa. Lagu ketawa. Ketawa lupa gitu. Pokok euy. Naonnya lagu naon? Eta. Sok. Naon cik? Naon? Heuh eta. Sok naon? Sok. Arek mah. Sok maneh heula mimiti. Yeh, maneh embung urang suarana kan bae eta ciri khas gitu. Ciri khas suara maneh kumaha gitu. Tarik. Ah, mantap gitu. Aduh. Ha. Ini ku telah kembali pada Bekasi setelah lama ditinggal pergi. Lama sudah ku menanti. Terbalik buk, aduh aing ngeunah-ngeunah ieu. Ah, gegelo nya mah anjing. Pan urang ge oge ku maneh. Ayo apa kata? Pokok urang teh nyata ti dieu teh ngalah sampeu teh ya. Heuh, pan maneh ngajakan kamari. Heuh. Ayeuna mah beum karek jam. Kemot, let's go. Kemot, let's go. Ayo gua mana tadi mana? Pak, Kum. Oh iya. Pak. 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 Woi. Naon? Ya ning mana? Heeh, Pak. Kumaha jalan cak ngalas sampo teh ka mana wae? Sibuk, sibuk ya. Kumaha ieu teh arek sampo teh? Arek, Pak. Teh kira teh ya? Ayeuna, Pak. Ayeuna wae teh. Keur maraban hayam can anggeus di. Kurang kode. Poho deui. Ah itu. Pan sih ieu. Ayo, Pak. Keur maraban hayam ganggu pisan aing mah. Ayo ayo. Ayo, Pak. Nya, macan tempatna. Can, Pak. Piraku ngulu kecannya. Can, Pak. Minang ge. Ayo tuh. Kita ayeuna wae teh. Ayeuna, Pak. Beusi dagoan. Nah, leuwih teuing euy. Merek mentas lo. Tong lila teuing, Wak. Lila teuing, Pak. Tong lila teuing, urang lila teh tadi di sini. Eh, jangan naonan. Aing buat teh pangeran ya. Oh, Si Wa mah lila nya. Cing lah. Tong lila teuing, Wak. Bis. Aing mah sudah poho deui di. Naon, Wak? Oh, cicing pan hayang nyaho. Cenah can apa? Jadi cicing. Kalau arek ayeuna we tengah sambut teh. Ayeuna, Wak. Teu nyaho keneh jalanna. Oke. Tuh, lah aing bingung kebon wa teh pan loba gitu. Nah, aku suka mau koper. Ye, Wah, curiga rek mere duit ieu mah ieu. ieu teh peta ajaib. Hah? Cicing yang sulap. Pata. Oh, Cicing, cicing. Astagfirullah. Naon, Wak? Aduh. Nah, ieu. Ye, eta. Jadi ieu ye jalanna aing ini. Jadi bijilkeun pertama dikajurkeun. Kade kan ti kotok. Coba bae, Wak. Robet. Di dia ya, di dia ya. Jing uang ge da poho deui ieu teh peta teh. Balik, Wak. Geus seubeung. Tong deket teh tuh uang teh kadeleu ah. Paneh. Wak, Wak. Tah, jadi dia ye mimitina ka dieu tah. Mana, Wak? Jadinya Heeh ka dieu. Itu jalan yo. Jalan naon? Jalan raya mah nya jalan sawah. Engke sama di ditu. Ka dieu tah. Iya naon? Belok mana? Tah iya. Tah. Tah, tah. Ieu teh. Ih, gitu lah. Aing mah Manggelkeun wau. Ayo di jalan. Heeh. Tah ieu deket Masjid Agung. Heeh. Eta sudah teh nyaho. Nyawa Terus? Tah, di dieu aya sekolah tah. Heeh. SMP. Oh, SMP urang baheula mah. Heeh, di dinya. Urang pernah di dinya. Dan naonan? Sakola. Tah SMP ieu. Teu jauh ti dieu, maju saeutik ka hareup. Oh. Tah di dieu Naon, Wak? Naon? Warung sate. Warung sate. Heeh. Naonan pada kelas sampe. Dengekeun heula atuh. Apa ngeunah sampe teh kudu aya tanaga? Nya teh heula nya. Nya heueuh nya teh heula ngeunah di dieu mah. Nikmatna naudzubillah ieu. Astagfirullah. 3 bulan karasa keneh da ngapain meuli Si uang bodor. Cing heula. Terus SMP maju ka desa ti kareup. Teh tanah dah dah nginum. Maju ka desa kareup. Heeh. Ayeuna nya material Heeh. Haji Asep tah di dinya Kebon sampe. Lain Naon? Material. Oh. Cirek balanja. Kebon sampe. Ieu nak urang terek nya, terek heula sampe. Heeh, cicing heula pane jalanna heula. Oh, tuduhkeun Beunang deui. sampai kitu ku alat. Tah di material ieu teh loba garpu. Mana kudu digarpu ngalah sampe teh. Garpu se Ieu diungket-ungket ning. Nu sukuna kitu tah nyarogok kieu ye. Heeh. Di kitu-kitu. Heeh, meuli di dinya. Manyai untung ngalah sampe di dituna. Ngarabutna. Terus Tah di dinya meuli maluran di dieu mah. Terus terus. Bisa meuli semen sekalian. Sugan cor tanggal sampena. Oh, pada kelas sampe mah jadi. Jadi di baca mah leuwih parah. Kapan meh galede sampeuna. Tah, terus ka dieu terus Terus ka dieu aya sawah, masjid, masjid, turun ka handap aya sawah, turuy aya sasak tadi dinya. Kebon sampe. Tadi itu meusan. Meusan. Heeh. Tadi dinya nu mah di dinya teh. Di dinya teh ieu geuning ye. Di dieu teh aya pabrik. Nya tinggalan buat teh katempo atuh. Pohon heula. Tah si ieu mimitina si Di dieu Robert. teh aya bangunan. Tadi nek nyen pabrik aqua teh jadi. Oh, terus Tah di dieu kebon sampe sampe uwa di dinya. Di dinya. Oh. Sok apal-apal lah. Nyaho meureun pira ku poho deui wae. Aing tuh lila-lila teuing teh ka dieu teh. Kadinya, kadieu. Geus ah. Peta wa ruksak ah tampilkeun. Dewa. Dia. Yang dewa. Bahaya ya berkas. Dibalik. Dibalik, Pak. Dibalik. Nice. Nah. Kalau diputer-puter kieu cicing. Geus atuh lopet aing mah. Cing poho deui mah. Lesang nu mah ieu teh, peti teh. Mati. Wah, cicing. Bismillah tuh. Ya. Buat. Allahu Akbar. Oh, satu kan. Aduh, lengan urang kapencet atuh. Aduh, Si Koko teu balik, Wak. Aduh, aing mah heureuy. Cing balik pokok balik eta aing. Lanjutkan deui ah, apa meureun? Apal, Wak, urang apal dia geus dikieu-kieu. Ayeuna mah ayeuna Ayeuna geus apal. Apal urang apal. Teu percayaeun ka urang. Uak urang. Lila si ieu mas lila. Lila urang, urang di Banten lila ban. Nah, sok pohoan ngalakeun batur mah. Nya tuh, Wak. Ayo ayo sih. Wan nuhun banyak. Oh, Sok tong naik. Kok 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 kok. Itu berdua mana? Mana? Salah. Mah, percaya kamu itu. Iya lah. Ke calon eh. Iya, aduh. Iya, ban wa wa nu wa Menyelot teh kayak. Nu wa pan sok nyonyohonan urang wa na. Menyelot dibutan kabeh. Hah? Menyelot dicabutan kabeh. Pilihan. Pilihan kumaha? Pilihan. Yuk. Hah? Nah, iya. Si Uwa mah kok asli. Bener bet ah. Bener. Bener tuh. Kayak sih. Jadi apa lah? Moal. Kurang penting. Minum aja wae. Ini gede. Eh mana? Iya. Nama lah. Sendal kok. Nama lah. Salah bener. Iya. Wah. Sok coba lah. Udah mau ayaan atuh. Aduh anjing. Wih, sugan teh HP euy. Ini nyocok. Bet. Aduh. Bahaya sih gaya jelema kitu bukan maling. Coba isukan rek diilikan ku banar. Wah, kudu diteang ya. Bahaya ya. Wah. Oke. Ya anu gede. Eh, gede. Saya. Kok, Obet? Naon, Pak? Nah, naonan di dia? Naon sampo? Kita saha yang ngalah sampo? Uwa nu uwa, Wan. Wa mana itu wa mana? Uwa. Wa dodo. Aduh, iya we, merenya nu malingan sampo teh. Udah di situ. Panjang kecimpring teh ya? Apa teh ieu nu saha? Nu uwa. Aduh, Naon gitu, Pak? cing mikir maling teh atuh. Nu saha ieu? Nu baturan maneh? Nu batur maling mah. Ye. Terus ieu nu saha? Nah. Ayo tempo buktina ye. Bisi kita percaya ye kebon urang. Yeh, nu uwa. Yeh. Asli uwa. Naon Ya, tuh? tempo ya buktina ya, ya kebon urang. Nah, dicirian kurang kebon urang. Ya. Baca. Mana? Tempo tah. Nah, kieu, Pak. Ye, ting bener tuh. Tuh, cek urang ge naon. Hah? Sok salah mana mah. Eh, Ka saha ieu? Anu mana nya? Kamu nasi koet itu. Ngalah sampu teh budak teh. Ngalah sampu sendal di bandut. Gusti aing mah. Dua dulur teh diamapkeun. Bet. Bet. Naon, Pak? Gusti, emanehna naonan di dinya? Kebun ual lain. Ih, nyanyar pi omongan. Nu batur eta mah nu batur. Astagfirullah, meureun uak kudu ngagantian. Diamakeun bae. Lain pas imah uwa cenah. Lain ieu uak mah lain. Mana uwa? Ieu mah anu si ieu nu baturan. Wah, aing teh emang. Iya, wah dituduhkeun tanggal sampeu di dieu teh. Heeh. Aduh. Bot sampo pajo. Suka nek diiyangkeun ieu teh, wa. Nyanyar pi omongan batur ieu maneh. Sugan uwa, bacek uwa deket pabrik aqua cenah. Kalau lain ieu nu belah kidul belah ditu. Gusti, kalah nu batur. Peta tempo peta tadi kumaha? Gantian. Aduh, tadi pun uas jelas kena peta jalan ka dieu ka dieu. Sugan teh nu ieu kapan dia deket pabrik aqua? Gusti. Parah, wa. Untung iya, wa. Untung babaturan urang keneh, wa. Masih kena aya toleransi urang. Mun lain maneh koko obet lain babaturan urang. Iya, pan tadi ngomong kena kitu wa. Heeh, anu kitu cek uwa ge. Entah kan ulin nagra tong jauh ting jeung uwa teh. Maneh. Sok tara diregepkeun pepagah uwa teh da. Iya, wa. Lampu awe nya. Heeh, bae bae eta mah. Ngan hade ieu ulah sekali-kali deui ieu. Ye, salah bieu mah. Moal naon wae eta, wa? Ieu kicimping. Kapan ieu teh ya dijieun ieu. Ye. Cicing heula atuh. Eh, omongan nya. Kumaha ieu teh? Ieu naon, wa? Produk naon ieu teh? Ieu teh produk macaca dong. Nikmat kan nya. Bener, kenyas kenyas. Menyes ah. Dan tenang kan hati teh. Gila, gila. Bagus ya. Tuh. Tuh, belakang. Iya sampo teh. Asupan pun jadi ngerasa pun manehna. Deui, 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 deui. Yo, yo. Deui. Jadi mungkin tenang, emosi udah sampo ieu. Syukur, syukur. Nikmat mana? Produk saya teh. Macaca dong. Waduh. Mantap, mantap. Mantap, mantap. Mantap. Iya. Ampura heuh. Heuh, jadi nya urang kebon si Uwa eta teh. Geus tong ceurik ih ngerakeun gede-gede. Maneh sih aing jadi loba masalah. Heueuh, maaf. Moal isukan mah mun urang isukan mah bakal bener. Ayo, isukan we. Itu keur mah cek gawe. Heuh, bae beja kasih mih mah. Aya duit nama ti urang itu ladang ngalah sampo. Urang ge heueuh salah makanya nyahoanan sugan kebon si Uwa. Engke mah tuh cing bener geura mawana. Heueuh, geus atuh ngerakeun. Gede-gede. Geus tong ceurik aing ini ngelucu. Geus, geus.